Abi Sufyan radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi lailatul qadri lailatus sab'in wa isyrina. Hadis ti Imam Muawiyah bin Abi Sufyan Kangjeng Rasul pernah nyarios bahwa cenah Lailatul Qadar teh ayana dina malam 27 Ramadan. Jadi puasa geus meunang 20 genep poe. Tah penting ieuna ieu adalah eta di dinya ayana Lailatul Qadar. Tah ieu hadis dijadikeun dalil ku para ulama anu masyhur nyebutkeun bahwa Lailatul Qadar teh ayana malam tanggal 27. Sehingga dipakai di masyarakat biasana di sebagian daerah tah kitu. Mun Lailatul Qadar teh tanggal 27 teh gitu. Kalaluar kabeh. Hari itikaf di masjid balik-balik subuh. Ngamalkeun hadis ieu teu naon bagus bae. Meskipun cek Imam Ibnu Hajar sendiri, masalah Lailatul Qadar ieu dikumpulkeun ku anjeunna ucapan pendapat ulama kurang lebih 40 pendapat anu berbeda dina masalah Lailatul Qadar. Tepatna iraha kitu. Kok bisa beda gitu? Iya, karena memang kalau disumputkeun ieu eta mah keur kabeneran. Penting eta nu ngarasakeun ulama ngucapkeun penting eta gitu. Cuman kumaha ge atuh pengalaman para ulama. Jadi 40 leuwih tanah kita Fathul Bari jelas disebutkeun. Karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani. 40 ucapan cenah. Termasuk Imam Ghazali pan beda-beda mun puasa poe Rebo misalkan awal puasa poe Rebo iraha tanggal sabaraha Lailatul Qadarna. Mun puasa poe Senen awal puasa awal Ramadan iraha Lailatul Qadarna. Eta beda-beda unggal poe teh. Eta bae tah tim pendapat Imam Ghazali bae geus beda-beda berapa rasiki tah. Kabehna cenah 40. Nu jelas mah Lailatul Qadar teh pastina dina bulan Ramadan ayana dina 10 poe terakhir menurut pendapat nu leuwih masyhur. Bisa jadi malam tanggal katilu atuh bisa bae. Maka geus ameh ngeunah mah. Pokona mah unggal peuting Ramadan ulah disia-siakeun. Lamun unggal peuting ti tanggal hiji keneh nepikeun ka malam takbiran teu disia-siakeun dipake terus untuk ibadah insyaallah meunang. Sebab jelas ayana dina Ramadan gitu. Lailatul Qadar teh. Wa Aisyah radhiyallahu anha cek Siti Aisyah qalat anjeunna nyarios qultu ya Rasulullah kuring nanya ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah Aro'aita in alimtu ayu ayatin kutu qadar maqulu fiha. Gusti lamun kuring nyaho Lailatul Qadar teh poe naon malam kasabaraha haju maca naon tah? Apa yang mesti saya baca ketika pas malebahan Lailatul Qadar? Cek Nabi lobakeun maca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dijadikeun dalil ieu ku para ulama bahwa masalah doa urang teu naon menta ku masih ngadoana teu naon nanyakeun kitu padahal ngadoakeun bebas atuh ngadoa teh. Nyagodo menta ka Allah bebas kumaha bae. Tapi teu naon nanyakeun geus kitu. Jeung bahwa sunnah muakkad Lailatul Qadar tu isi dengan ibadah. Ngalobakeun ngadoa naon bae bentuk ibadahna nu kira-kira urang ngeunah neuk salat atuh. Nek maca Quran, nek sholawat bae sholawat, los pokoknya non bae barang buadeg ibadah. Nah urang mah nek dagang bae Lailatul Qadar. Niatna ibadah. Yang marawan anak istri ya eta geus sarua ibadah aja. Lobakeun ibadah dina malam Lailatul Qadar. Jeung lobakeun maca Allahumma innaka afuwun karim mun urang sok diberian kitu. Tuhibbul afwa fa'fu anni eta doa nu maksur ti Kangjeng Nabi. Doa nu sajen meunang atuh meunang los no. Ngan nu maksur ti Kangjeng Nabi mun pas malebahan Lailatul Qadar mah
Eta cenah lebih baik bacana eta. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tushaddur rihal illa salasati masajid. Jangan diberatkan melakukan bepergian kecuali menuju 3 masjid. Jadi Allah bepergian ka masjid teh kudu dipaksakeun kitu sehingga lumayan menguras fisik dan mental gitu kudu masih di mana bae ge. Kecuali menuju 3 masjid ieu teh mah usahakeun cenah. Usahakeun eta mah. Ulah henteu. Hiji Masjid Haram. Acenah orang Indonesia henteu kudu ngusahakeun hayang salat di Istiqlal teu kudu. Sanajan orang Indonesia ge gitu kebanggaan umat Islam Indonesia misalkan Istiqlal gitu. Teu kudu memaksakan. Mun keur nazar ge yo, kula nazar dek salat di masjid, oh kudu masjid Istiqlal teu kudu di masjid mana bae. Kecuali Masjid Utilu tah eta mah kudu diusahakeun bener-bener Masjidil Haram, Masjid Nabawi jeung Masjidil Aqsa. Sebab salat di dinya mah lain deui jeung salat di masjid biasa. Eta mah kudu diusahakeun, sanajan harus menguras fisik dan mental. Sanajan kudu jual surat taneuh, surat mobil, surat naon bae lah, saulah surat kawin bae dijual. Atuh malah kongko. Tanu eta nu tilu mah perlu usaha cenah, kudu diusahakeun. Gampangna mah eta ya nu dua mah gampang dengan cara munggah haji kan. Tah ieu teh kadang ku orang-orang Wahabi nya disalahgunakeun hadis ieu teh sehingga ngahukuman haram hukumna ziarah. Sanajan ka Masjid Haram teh Nabawi ge cenah niatna kudu niat ziarah ka Masjid Nabawi. Justru Masjid Nabawi eta disebutkeun nepikeun ka kudu diusahakeun kudu kadinya. Lain ku masjid-masjid amat sebenarnya ku aya makam Nabi di dinya. Ya Madinah mah eueuh. Tidak ada sejarah Nabi yang lain kecuali Nabi Muhammad. Ai Makkah onam gitu ja memang atuh di dinya aya Ka'bah atau kabeh Nabi pernah kadinya jeung Masjidil Aqsa. Tapi Madinah mah Madinah mah tarina ge lain tempat anu istimewa gitu. Justru istimewana karena aya Nabi di dinya, boh keur hirup Kangjeng Nabi ataupun kuari geus maot. Justru aya bahasa kitu teh karena di dinya aya makam Nabi. Ku para maranehanana mah dijadikeun ieu pan bahwa ziarah ka Kangjeng Rasul teh kudu diniatan ziarah ka masjidna cenah lain ziarah ka makam Rasulna. Justru dititah ka Masjid Nabawi teh pedah di dinya aya makam Rasul. Kalau tidak ada makam Rasul atau saura bae jeung Masjid Al-Hikmah Masjid Nabawi teh. Sarua jeung masjid-masjid sajen anu aya di dunia. Yang membuat perbedaan justru karena aya Nabi di dinya. Ngaju akhirna ke ngalarang ziarah ka makam selain makam Rasul tah. Ka makam Rasul ge cenah. Kudu niatna niat ziarah ka Masjid Nabawi, lain niat ziarah ka kuburan lain. Kudu niat ziarah ka Masjid Nabawi cenah puguh urang sina ziarah ka Masjid Nabawi karena di dinya aya makam Rasul. Sehingga ziarah ka makam nu sejen atuh diulahkeun kunyana makam Rasul bage kudu niatna ziarah ka masjid. Padahal nya tadi teh gitu atuh karang ka harti. Masjid Nabawi itu ya sama dengan masjid-masjid lain di dunia, termasuk masjid di Sereh sarua tuh. Nu ngabedakeun ngan hanya aya makam Rasul di dinya. Maka disunahkeun ge pahalana leuwih gede ge. Dinya jejak langkah kaki Kangjeng Rasul di dinya aya. Makamna aya di dinya wajar kita. Babul Kitabul Haji wal Umrah wallahu